Raksaat Production. Tapi nyari tasodakonya, bagela juara kelewatin Quran tahun 570 Masehi. Harita. Ngeus ya, ini uang ngeus, ini siap ngeus pugudaan sama boko temahi. Lain, RC, ari kernyang umah pemajikan sia. Ngakel ngawi, mirun sene ngawi. Luhung ngawih nak aja nakun mah bangsa sasanaran sisiniran. Oh, ciri khas lagu tradisional. Aduh, ngota. Ciri khas lagu tradisional sisiniran nama dari cia geraknya. Meli kaos dan sepatu di pasar poe kamari. Ari ngaos pula buntu. Kotek tak diri pribadi, muma pedak di makumur, di pahit maka surau, tinggal pada karena umur, di sirohani kasaru, tak esuna tak esuna, nuhe este monghun suna, itikuri bentang sinyar. Perika sumut damar piring kohok wadah lepet samping kohok lebah geus sia bahaya geus ka daerah terlarang di wae nyarita teh na ari pamajikan sia jadi meunang matak marang samnya ngomongna teh tatete kitu mirun seuneung nyanyi. Dah ima Allah-Allah, bahelaknya ya kerbudak. Ngos, nah. Itu balik angus, itu cara goreng pisang, coba. Ah, gini capek nyari tate. Ken baik dah digaji, capek ge. Kontan. Oh, tong siur. Cici, tong balik. Gitu. Ayo di kantor pos teh kumaha, Mang Med, itu angus, itu siur teh. Di kantor pos teh gawe na ente. Nulis? Lain. Milangan duit? Lain. Nganter-nganter ke surat? Lain. Kumaha wae? Supaya nantung we cici. Pan gini ngai perangko rek ditapel gente. Kudu diletakkan lah mana mengelel we di isu. Nampi ke jam 2 teh. Gendakin perangko. Gusti, aing mah teu judi tong. Entang RZ, tong gawe geus pikeun bae aing ka itu ka dieu mah aing jadi artis. Tuh, di Bali. Kumaha tah kira-kirana RZ? Kieu Med mamang eta da teungeuna ngomongna bieu. Kieu Med geura teu boga pikiran maneh menawaran gawe teh. Kunang tumbari ngeleletah memang aing teh patung Med. Pipaseang ngomong teh maneh uang aing. Lepan adat, kuring tiba-tiba lagi malum di sisi. Kuring di arega we hayang, tapi hayang jadi tukang seni. Tukang seni ayuna, lamun top, lamun direkam sakaset 100 ribu. Lamun di film sekali kontrak of 6 jengnya, homen panjabaan ujara rau. Kuring di hayang jadi aktor. Nyapa dulu sekolah anu ruhur. Anu di fakultas jurusan Bandung Cimahi, nah sakola na baheula ti Unisba, nah sakola na baheula ti TDH, naon TDH? TDH, taido mah hideung. Ah, sia mah aing ngomong teh cicing lah. Ari maneh boga naon wae hayang jadi bentang kelem teh. Hay karek boga bakat teh. Bakat, bakat kedua. Cici. Ingat karena jauh film. Kehula ini kapegat teui memer cicing garunya. Bakat mau. Nya karek boga bakat gitu we main film gitu ai sesoranganan di ima. Lamun mane hayang jadi bintang film atawa aktor ari pamajikan mane kumaha? Otomatis jadi artis. Cara ieu sopan-sopian jeung
Sahada Siwati naon tah? Widyawati. Heeh, nu aya amanak geuning teu ditatangga, ngajeblag gedena amanak taun genep 2. Baroga amanak gede edah mah. Nya. Maneh bisa main film kitu iya? Ah, ari abdi mah lir upama ci hujan urang gerang ti langit. Datang ka Rabi Base. Ngari dikasusukan dari bahangan ka laut menang sentral bisa wae. Ai nyarita geus pinter. Tapi utul hayang ieu filmna teh si buta dari gua hantu. Ngeus tamah menang batu. Ari na hayang eta kitu heueuh. Salaki teh yang jadi monyetna jadi anu tak-tak. Teu kira-kira si monyet. Jadi monyet mah kudu baruluan, godegan ka dieu. Jadi monyet mah kudu godegan segala. Kirdun. Are di film teh pantun lamun keur ngalangsa nya ceurik kudu ceurik nya. Raksa atawa. Cicing heula. Lamun keur bunga seuing ngagap-gap nyaan. Nya dagis apal bah dinyana mah. Lamun nyarita kudu make kata-kata mutiara. Saja. Komo lamun keur maksa awewe. Tah ieu net anu jadi pikiran barang penting hayang geura di film teh. Hayang aya adegan ranjang. Hayang disalah-salahkeun we ameh diulang deui na adegan ranjang teh. Oh. Ai maneh di imah sok geus diajar kitu teori mah. Praktek malah jeung memejikan. Tong dicaritakeun kitu mah juring. Heuy mah praktek film net. Coba ningali ayeuna. Raksaat Production. Ya. Nangkeun meuni. Ya kieu wae samping. Sing pageu beubeurkeun geus lesot. Heeh. Ah, aing teh pengen acara rampang teu make celana kolor-kolor acan meuni. Celana heula si mah ngerakeun ka semah oge da. Eh, buru. Cai-cai atuh, Mang. Eueuh. Nyata eueuh hayangna we. Aya-aya cai atuh. Ya itu dikulah di nyiup lah. Lamun lain tukang banyol aing geus amek kasih. sok atuh mana? Ya. Buru. Kenala. Di mana diwedak teh aingnya? Entong make diwedak teh malira naon? Pain kasebut testing. Pendiwedak teh ieu daya semangat gitu. Heeh, pek bae. Dangdan heula sia teh. Nya. Ah, tong dangdan kitu LC. Ameh ieu cenah, daya semangat. Margi kesemangatan itu merupakan suatu faktor bagi setiap dengan adanya suatu unsur itu merupakan ah, tong ngomong kitu da sia mah teu puguh ngalereng hidulna. Tong kitu, urang mah nyarita mah nya kitu, sakitu we. Keh heula. Kang. Dia heula. Met di kantun heula? Heeh. Naon? Minjem celana Akang nu pangki ka sawah teh. Ame teu raridu. Da aing mah cenah leupi lemah ka celana tilu parapa. Jaman ayeuna lepis ke dina geus diguntingan. Lepis lapis. Tah. Alah, jeung aing ngalogor mana panitih teh nya. Kata gini make karemung segala. Cicing namanya ho. Kok aktor aja nama kia? Artis. Mang Memes? Iya. Rayang mah bawa ka dia? Entah waka adegan rayang. Leluk na Arisia. Airik di kumaha kena leluk di dia. Tina cara ngawangkong gila weh. Oh, dan nunggu apal biasa mah adegan eta. Sekaligus eta baru testing-testing. Cara-cara mah. Geus ngarti geuna ye kahiji leungeun. Geus eta mah pada boga rasaan jeung pagawean sareaya ge. Eueuh nu buntu kana kitu mah pasea lantaran eta, neangan duit lantaran eta, nepi ka ripuh lantaran eta. Penting eta teh. Ari eta teh naon? Heueuh eta nana kitu. Ranyang lontong ayeuna cenah kan? Keuneu engke. Jadi kieu Mang Med lamun keur
adegan ranyang mah kulantan hese pindahkeun ranyang mah mede milu ka jero. Jadi aing nempo. Nempo we. Ieu mah rek langsung praktek Kang Med. Nah jahaja Kang Med noong malam Jumaah mahal we. Kapangi ku ansip di kadek jaba irung pinuh ku apu nya. Bener. Ngarasa aing oge. Sok noong ya. Baheula, baheula. Paingan basa kuring malam Jumaah nu kertak-kertek. Heeh aing eta. Nya lido aing ku Mamed masalah ku batur di toong. Aing ku Mamed rido pun mah bubuh mah. Ege disangka lah. Sok atuh. Akang mau nyisiram. Ite film naon? Ite bangsa rupa-rupa we India, film Malaya, film sejarah teak Sodom and Gomorrah. Ayo nuna TV itu geuning dewel-wel-wel naon lah. Tong nu kitu harang ese make dewel-wel-wel. Mun baheula mah debaron, desen geuning jaman titis tulis. Desen. Pek geura ayeuna sora si Ia. Suna Melayu. Melayu. Kacaritakeun keur kumaha ayeuna kira-kira? Keur sedih. Cicing maneh rese. Nya. Sok ya. 3 tahun yang lalu. Pernah aku mengalami kebahagiaan. Saat itu di akhir bulan Sapar. Ah, kehela. Itu asuh bulan urang makana film mah. Tina bangsa Januari, Februari, Maret, April, Mei, Jun, Juli, Agustus, Oktober, November. Balikan deui we tuh Memet. Raksa production. Tiga tahun yang lalu. Jadi genep tahun. Jadi, atuh ah. Tiga. Ah, si Ata cucu tau ningali kan sing. Merangsangnya kalau di hari kiau ge. Acan, ayo. 3 tahun yang lalu. Pernah aku mengalami kebahagiaan. Saat itu. Di akhir bulan April. Ketika aku masih duduk di bangku tukang bubur, aku pernah berjumpa dengan seorang laki-laki yang tampan. Keke, tepuk gue sedih, nah ujung-ujung sedih, curik sama daing, mata sedih, gak ada ngomongan gitu mah. Intan, salah inghak, salah inghak, mah inget inghak, salah secara inghak, kabina bilang, kain teh inghak, ya teh lah. Heh, tu cangkir bahe naon arah aing mah. Mang Med beh ditu. Heeh, aing sieun katincah yeuh. Nah, ya kitu nya si Ia mah mun dibawa ka pasar mah teu ngarobro. Ha! 1000 mata tertuju kepadaku. Hayo tuluykeun we ka buru, tuluykeun. Keseleun mah hayang adenge. Tuluykeun. Saat itu, lain dina saat. Lain 3 tahun. Jadi salapan gitu. Tuluy. Mun dibungaan mah nyapuguh we, kudu jadi genep ai teh dibungaan lama ke kudu naik. Lah, saya teu ngarti gitu nya. Nemen-nemen teuing mun kitu terus. Raksaat production. 3 tahun yang lalu. Pernah aku mengalami kebahagiaan. Tebake ingat. 3 tahun. 14. 3 tahun yang lalu pernah aku mengalami kebahagiaan. Saat itu di bulan April, aku pernah bertemu dengan seorang laki-laki yang tampan. Di mana? Hah? Di mana? Di tak apa-apa? Wajong Song. Hah? Lain. Tokyo. Di Tokyo aku bertemu dengan seorang laki-laki berambut panjang. Di Tokyo ada di mana? Jadi katulah. Laki-laki itu tampan sekali. Aku pernah berjumpa di Tokyo.
Saat itu di bulan April. Di Tokyo, di bulan April saat itu. Aku pernah berjumpa dengan seorang yang tampan Tokyo, laki-laki April. Ku gelo tembakan ku sorangan sama itu di agehan. Betul ada yang ngege gelo. Kehela si iya mau pabelit. Cici ngele ya, mana diuk di dia deket sama Med. Tong-tong dirinya ya, ya. Dikira-kira Med diuk deket sama jika orang. Nggak ada ya, Med ya. Pada mana naon jeng kolot mah. Alah, bengsin jeng sini mendeket kahuruan wah, eh. Karasa ku sorangan, leungeun teu deukeun eureun ngarengan-ngarengan yang jeung poek mah teuing ngan palid wae eta nyaritakeun dek bener rek insap rek jujur teh kan umur 2 bulan. Dia sok maneh geurat ka hareup perse. Sok. Cing maneh ulah seuri ya. Moal. Tah kitu dehemkeun heula. Iya. Naon? Cicing lain bercita-cita tentang malam. Iya. Aku sayang padamu. Aku cinta padamu. Cintaku bagaikan kuku. Biarpun dipotong, akan tumbuh kembali selama hayat di kandung badan. Dan cintaku bagaikan gunung Himalaya. Tinggi besar kuku kuat. Diliputi awan sehingga tak dapat didaki oleh sesama insan yang hayat di semesta. Wahai istriku, tidurlah. Hari sudah larut malam. Semoga mimpi yang indah jumpa bidadari di surga. Tak guna kau pikir hidup ini, semuanya di tangan Tuhan. Sebutlah dengan kata bismillah, barulah kau tidur hai sayang. Penten 47 mau dipotong geus ka ciri ieu mah. Bawa sakalian kabehan anak gue ieu. Bawa. Deka bawa motong bali. Ari maneh rek kumaha wae ya? 3 tahun yang saat production. 3 tahun deui keneh antuk. Seperti apa nu kitu mah ieu mah nu ganteng mah adegan ranjang lah. Adegan ranjang. Heuh, atuh adegan ranjang ge di mana? Yeuh di dieu. Gerak. Di heula ieu RC. Nya mangga Mamet. Sok maneh paneuli. Oh, di dieu. Bapak buru-buru ge we bu hanseur. Naha boga budak leutik kitu? Lain, bapana sok ngompol. Sia ngawiwirang nya. Ari nya. Beunya getong dicaritakeun teu leuwih ngompol. Iris. Naon? Iris. Menya iris buhang seur. Hujan we buhang seur poe ieu mah. Tah, tari dia ke gerak daya kulamuana. Eta di jejewet mah heula aya riwayat gayoh. Di jejewet na kulamu teh. Ke eta ya anggeun anu eta anu geus soe kapukeun aut-autan ka kolongkeun. Aduh, hebat adegan ranjang ini. Di kolong ranjang itu ya kursi butut, jojodong, jeung lulumpang. Amin, behesek. Sok, ngawitan. Kang belah ditu, abdi belah dia. Nye. Akan heula nyarita. Nye. Iya. Sudah berulang kali ku katakan padamu bahwa aku sayang, tapi masih kau ragukan juga. RC, tak perlu kini kisahkan betapa aku merasa bahagia sekali kalau kau ada di sampingku.
baik samping rereng ataupun batiku meling, pokoknya sogat Jogja. Tului ke jeung aing jadi batu penempo menage ieu napas jadi monokan hirup hidupmu. Tului kau sayang padaku mas. Aku sayang padamu. Kalau aku mati ikut mati. Mana tangan ini? Oh, ini tanganmu. Iya. Cicing mas? Oh, gay, kena aing nyabakan dengan sorangan kil. Weh, aing teh nanaon. Nan aing jadi menang tuh bisa ngalengkah, yo. Ki arek bari nagog aing teh pabenana. Raksaat production. Kita nagog ame henteu aya nu nanaon sarang ka jurung kuy. Kitu. Ini tanganmu. Iya. Mana tanganmu? Ini. Oh. Jangan bimbang dan ragu. Selembar rambut, setetes darah, setenggal napas, selangkah kaki, hidup dan mati, kucurahkan seluruh isi perutku kepadamu. Baik, alangkah baik isi perutmu. Di dalam perut ini macam-macam faktor, sayuran, daging. Kadang-kadang aku makan sirup, kadang-kadang cilincang, cuka, petis, rujak kuning dan sebagainya. Mas LC. Iya. Tidur sayang. Baik. Ayo. Ayo main nakal yuk atuh. Iya. Tidurlah. Aku tidak mau memejamkan mata dan tidur. Nyanyilah sayang. Aku tidak sampai itu penyanyi. Karena mulai timbul emosiku. Emosi minyak ikan. Iya. Minyak ikanku. Buka baju. Iya. Ya, amang menang lek bijil heula. Entah cicing abang testing, amang cicing bar kamera, amang teh. Nah, aya tukang kamera. Milem tarsan sieun kumeong cicing. Cicing. Tidurlah. Iya. Nyanyilah sayang. Baik. Akan ku nyanyikan lagu untukmu. Sebuah lagu yang mungkin meresap ke dalam sukmaku. Sare, sare mama. Ah, aku tak mau lagu itu, mas. Lagu apa? Apa saja. Pokoknya yang seimbang dengan keadaan situasi, kondisi, sadisi, dan televisi. Iya. Baik. Nyanyilah cepat. Iya. Ese. Diukur di dia. Tersia di dia. Di dia. Ini ya. Di dia. Barau. Barau. Kumaha? Barau. Biar bau. Lain jadi karena sunat di dengan teh. Entah. Dia masa etik. Pernah tak ada yang ngeh. Itu. Ya. Raksaat Production. Dengar pesanku, pesan perpisahan. Yeah. Sebelumnya kau akhiri. Oh, bener alus. Kari kuai hayina maneh nya RC ya. Lek diajukeun ka kantor DPU supaya gancang diterima ku perfilman. Nah, aya film ka DPU?